dongeng enteng Pang Beberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Geuriat Kabawa Ajang. Dongeng para mitra sadaya karangan Kosbara. Ayeuna teh mincak bagian ke-67. Sukarta jeung Bu Mariati. Silih rewet sakeuning geus kitu pok Pasukarta nyarita Darjana. Yang Sukma, uting-uting apa jeung Ibu ngadenge si Nyai Ngajeri. Atuh gagancangan apa jeung Ibu Hudang, tuluy nyampurkeun ka kamar si Nyai. Kasampak si Nyai keur gurang-gurung bari leungeun katut sukuna nyandangan tatali. Hayang ngaringkus anakku. Dina palebah ieu cangkeng ngancem balati nuparat kana perahna. Atuh kitu takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar kalayan tumiba ka diri sina. Tak itu anak king lapur nu jahat mah teu kanyahoan. Teu kapangi sigana mah teu kabur anak ti. Ibu harita ukur bisa jejeritan bari ngagugulung layon anak. Imas anak ti. Cik Bu Mariati pegat-pegat bari ciparan punya jauh merucut daya saat itu. Jadi itu ini, Mas. Sukma ngagerendang ngomong lalauna. Akang baris nyangan jalma jahatna, Bagong. Akang bakal nyang kalaknya jahatna, Mas. Jadi itu ini, Pantang. Cik Sukma ngaruk bari mengepekan pelitna kudu adam paling. Ya, moga-moga, weh, nu jahat, nu telenges deh, sing bisa gajang kadewa. Sing bisa kacang kalak banyak ini. Memang kudu beunang kacang kalak pikeun manehna tanggung jawab kana kalak kawanjing pagawean nu geus ngorbankeun nyawa dulian. Insya Allah. Abdi janji baris maluruh. Abah ieu mah.
Ayo nama Jang Sukma, yuk anggur orang ga imah mamang. Kena kalau burma isukan deh. Atau walek terus cicil di dia di mangi tina naon. Cek mang nana ka Sukma. Mang, abdi bade kalau mur hela. Kau di lemur mualami, mu bade beberes angguan bungkul. Tos kita mah abdi bade liru tati lemur bade meliarin jelma jahat. Kedu anak bayi nuka suhu nanti sadayana, ayina abdi bade wahan suhu ka Sukma. Baruk bade, rek balik ayina ujang. Pasukar tak ngerasa yang kena babarengan jenis Sukma. Namun apa wargi abdi peluk bisa ayah enana nalubutik jelma jahat. Matak nama mun isuk ya tu ujang. Peting dia matu gus peting teing ngenong di dia hula. So kabeh geng ngenong nang arahan neten. Umaryati sarua jeng Pasukarta ayang keneh babarengan didinya jeng Sukma. Umatak penah ngenong ka Sukma dina peting iu. Insya Allah saya sewaktu sedai ibu. Abdi baris ka dia lapangan ka ibu kali ka apa. Ayo mungkin bidi we abdi balik wang suruh hula. Ya muga-muga we atuh. Lamun hidup ayah maksud kita mah ku apa didoakan. Set anaki, ku apa didoakan moga-moga hasil nuli maksud sing kena kana naon nuli cita-cita ku hidup. Atur mohon apa. Sekali dehnya ibu memerdih poh mak ujang, ulah napikin kami cun ka ibu. Sewaktu-waktu mak ulin ka dia. Sok sanajan awa imas anaki. Malah mah ayah keperluan naon-naon lagi ibu mengarek-ngoret ke. Ibu mah tidak mesti ia menjanji sejang aku anak pribadi kah hidup. Ibu sejami kanya akah hidup ujang. Atur nuhun ibu. Kata kesan kesayan ibu ku abdi. Memungi abdi tiasa bulan terima. Karena kesayan ibu kali apa di dia. Tas ngomong kita Sukma diuk nangeser kadegetin bahdira jeng ambu emeh bari pokna. Abah tuan. Abid ayana bari wangsu kalau. Oh nyajung aduh. Rek ayana mah barang mah kedang jeng abah. Hari ujang jeng abah narek balik matu anya merena mager kilu balik atu sekalian. Harita para wargi sadaya geus kita matului we. Bahdira amu emeh jeng Sukma pamitan ka Pasukarta jeung ka Bumaryati. Kamangnana atuh bibiwi yang maranih narek pulang ayeuna ka Sumedang. Mangnana jeng bibiwi tadina mah nyarek supaya isuk deui we mulang lantaran ayeuna mah geus buri. Tapi Bahdira amu emeh utamana mah Sukma maksa hayang ayeuna. Nyata ditulia mahidinanya kanurek mulang. Atu besmenan idin ti sararea maharita kenebral Sukma jeng ilmu bapana mulang. Ningalkan imah Pasukarta. Kacaturkan di hiji tempat nisari lantaran geus murid manih naharita pamitan ka ibu amanah jeng kabah durga. Yen manih narek balik. Rek balik aja nanya ini. Cik bu amanah ka nisari. Mohon bu, mugi ibu ngawidian ni. Pokna nyisari hormat nak kerekan jadi ibu. Matak naon atuh mun ngedong heula sapeuting mah lantaran bila datang nanya kali tu geus tangtu karena ka sampak di imah teh layon Bu Mimi. Kan ibu yakin mun ibu Mimi terus janten layon. Pohara yakin anak king rarancang ibu menjeng awah mah yeuh. Tarayeun nyalahan. Tarayeun nyoledat. Pohara yakin kana naon jadi cita-cita Bu Amanah. Yen talaku bakal kajadian bakal jadi kenyataan. Bu Amanah yakin pohara yen ayeuna bumi ni geutang geus jadi layon. Bisari ngareret ka Bahdurga. Kumaha anak ini? Temal Bahdurga. Abah tos yakin pisan yen bumi ni ayeuna parantos mau. Bisari tumanya babakuna mah manehna hayang yakin kana kaayaan bumi ni maot acana. Yakin anak ini. Geus teu kudu jadi bahan pamikiran deui. Bohongan ku hidup tu bisa dilaksanakan. Geus we abah ditahan ulian. Pikeun ngalaksanakeun dana, pikeun ngalaksanakeun bumi. Pokona mah sakeudeung deui hirup urang bakal senangan nangani. Si Mimi paeh, kari si Dulahna, moal dipaehan manehna mah, dicacah dan bungkul. Pokna Bahdurga pinuh kayakinan bari nyarita pinuh ku rasa kabungah jeung kabajikan. Saha kitu mah dipiwaran ku abah ka mun ngalaksanakeun bumi. Wayahna. Ula wak ayam nyaho ayam nyai. Mungkin di akhirnya itang tu bakal nyaho. Nu penting lamun si Mimi geus paeh si ulah bakal lebih gede ka nyaho ka diri hidup. Tagi dua anak ini. Manehna bakal bener-bener bro-broan dina mere perhatian ka diri nyai. Kidu. Jajan telan. Yang abdi bade wangsul abah yang meyakinkan ka ayam di rorompo. Naloros bumi mitos maot atau nepi ke acan. Red kabu amanah pokni sari pamitan.
Lu mengabdi pada wangsul. Baru sorong-krong ngajak sasalaman. Ibu amanah di tampanan baripokna. Nyaji gatuh, man ibu mah pepejoh. Kadeh hidup pula rek buka rusia kasasahanya anak ini. Lantaran munjal malian nyaho, kurang sararaya baris cilaka. Kukitu na omatnya ising rikip, dinanya lebih rusia. Kuma sanggup anak ini. Sanggup. Nyai, anak ini. Tadi apa? Munyai kanyahoan ngamejakin soal lumayan Nyimas kebatul. Nyaki tu Leila munyai ngamejakin soal lumayan Mimi. Putusan abah mangka abah bahkan nyir tindakan ke itu. Abah mual asa-asa pikir meri hukuman atau meri siksaan ke dirinya. Kumaha, Kardi? Mertus abah. Temani sari. Hati nama rada kuhuya ngadengi kekecapan bah durga. Mitetela ngancam kamanehna omongan pohara pirisna. Pohara mata keri kana hatena. Subur. Hidup kudu bisa mulang terima kana nyaah inu hidup. Oge kana kanya abah lantaran abah te. Nikanya ka hidup te istu bus te asa jengja. Lir ka anak sorangan anak ini. Hayu poma ku hidup ulah dilalaborakan. Hidup kudu bisa narima di barengan ku kajebaran hati geris. Kamu kita ngertos abah nama. Serius kumaha sanyana abdi teh teu mikir. Pami abah telah binasa. Kalkunu sami margi bumi mige ka abdi. Poharanya ahinana pohara mika dedeh. Hal eta asana teh kamalina anteun ka cida teuing. Mun kanya bumi mige dibalas ku tega nelasan anjeun. Karasa nya ada beda anyar kene babarengan jeung hidep. Tega bilali mah tanduh hidep teh bakal karasa kumaha si bumi mige sabenerna. Eja mangan saurang, eja ngunggung, ngalangkangan ngunggungnya. Benar pisan cerita nabah hidup kenyai. Di mana-mana ge, ayi anyaran amasok itu, tamplok kenyahna. Tamplok kadadehna. Tapi lila-lila moa kitu, si Mimi. Ayi nami kenyaka hidup. Engke keur melihat hidup tete, supaya hidup henteu curiga. Supaya hidup teu ngagugat, kan harta mana jeung kakayaan bapak hidup, nusa nyana tete. Hak hidup. Anu hidup tete. Ku ibu mah apa nangis karasa, si Mimi geus ngarampas bapak hidup, geus ngarampas kabagjaan ibu. Ku ayana si Mimi kawin ka bapak hidup, apana nu matak ibu jeung hidup, ngalaman kasangsaraan teh. Geus lah anak ieu teu perlu loba omong, ayeuna ge geus geura mulang, geus murid teh teh. Bari awak karasa leuleus lungset aya tangan panawasa. Misari kaluar ti imah Bu Amanah terus kaburuan, nyampurkeun mobilna sup ka jero gerung dihirupan. Keleser mobil maju ningalkin lemur babakan sari. Misari lumampah ngajalankin mobil bari dina hatena geus pinuh ku rasa panasaran. Hayang geura tepi ka imah. Geus teu sabar hayang geura ngayahokeun kana kaayaan Mimi nu sabenerna. Kira-kira setengah jam ti samiang nanyi sari kurunyung ka imah Bu Amanah datang saurang lalaki. Rupakeanana rarabetan jeung dudukui sama ku geus rawin. Gancang sisina. Di sini kajero malah samemehna ditanya naon-naon. Di sini salin hila pakaian atau eta jalma taya lian titan. Asup ka kamarna teu kulisi lila geus kaluar deui. Malah geus disalin ku pakaian nu pantes jeung bersih. Geut biu kareupeun Bu Amanah. Jeung Bah Durga katempo beungeut kita nu pias. Ulah getihan buka naon nu jadi sabab musababna. Tarok danu saurur dianya. Lumayan geura nikmat. Bah Durga ngasolkin rokok kaki tanu. Mama Bah Durga, kok tanu nyokot sabatang tul disengit kelepus-kelepus menina udun menipurin benta. Kacai hanut ujahan lumayan gerak. Segera habis desian kacai hanut mah. Bu Amanah nyodor kencai kaki tanu. Mama Bu ditampi, kok kita nyokot gelas wadah cai regot kumanina diinu. Bangun nuni mati nak kerengan sekali minum ge cai geus beak deui eueuh sesana. Kumaha geus beres ngelasan si Mimi? Jam. Bah Durga tumanya dari anaker bari mencerong seukeut ka kitanu anu keur ngeluk tungkul hareupeunana. Kumaha gagal, Bah? Hah? Gagal? Bah Durga nyentak bari muncer. Kumaha, Bah? Tema tanu bari jeung ngadegdeg sagala. Kurang ajar. Sugan kudu sugih dicabok sieuna. Leungeun Bah Durga ngahiu. Lekak. Kana pipi tanu kondan kita ngagoa. Karasa pipina panas lir disulut kudu si Minang meuleum. Kontan dina pipina. Anu kenca kita nu urut panyabok Bah Durga meninggal kempeng hideung. Diusapan ku titanu, ku kitanu bari hahargungan.
Nasuhela para mitra sadaya. Ieu Bahadurga teh sahok kadua gaplok teh kitu jalmina. Harung gampung sahok sakadua gaplok kitu. Tukang bobok, tukang tarok, tukang ningkap-ningkapkeun anrok kitu. Nasuhela para wargi sadaya ngasoh. Putra Abah kada ulah lebih ke kamalina anyiksa bila kaduhung di akhir engke najan kasebut ka anak tere kakitan tapi kurbu amanah mah para mitra geus digereanya ah pohara ir ka anak sorangan kakitan lumatak ngarasa teu tega lamun kudu nyaksian kitanu disiksa beak karep ku Bahadurga najan kasebut ku bapana pribadi. Tenang ibuna keun kumaha Abah we lah jeung geus perlu diwarah jelema teu bisa diandalkeun mah. Nah, ona tu guna nadi ingu. Sina hirup ke kaolok-olok kejo. Liku kolo tu guna lagi percaya mah. Pemala Bahadurga bari anger. Mari tete para mitra ngalejeng. Pok Bahadurga ngomong bari sesentak kakitanu masih ngeluk tungkul kawas buuk menang mabu. Ngomong siya tanu. Lain ngeluk tungkul gitu. Jawab pananya dewek. Gagal dan gagal kumahadu. Bari jeng tete nyerag atuh ngomong nak pantas. Namun imah nepi ka ingeung ge para wargi sadaya. Kita nu kasohor barangasan cara bapana. Ari narima omongan bapana jeung sesentak kitu mah. Manehna taya daya kawas nu kapupul bayu. Ngira anu kapupul bayu teh sanyana. Manehna asa heserek ngomong jeung pangpangna pipina nu karasa keneh peurih. Panas beuki dieu beuki panas karasana meni nyongkap. Yang tanu sok mending terus terang ke Abah, terangkeun ka aya nu sanyana anakih. Ulah rek aya nu disebut salindung di sinang siloka. Belak-belakan nyaritakeun ujang. Rek kitu rek ieu, rek beureum rek hideung kumabehna. Jeung batan di sidang di siloka ka diri ujang ke.
Cok ceritakan anakin, bejakan ke abahna. Terus terang anakin. Cek Bu Amanah nyerita leuleuy. Pilcai kahuripan seger remang satengah poe ereng-erengan. Abah, kumaha danu? Angger sesentak ngomongna Bah Durga. Gagal terus terang nak ngoning ngalapatina si Mimi, Bah. Nah, pake gagal. Harju basa si Mimi rek ikublas ku balati, tika nyawan, kana leungeun aing mati. Nikahnya celeng balati temurag, heran abdi teh Bah. Tanu ngomong lalaunan. Ameh henteu kadenge pangpang nama manehna sieun dicarekan ku Bah Durga. Muka sawar goreng adat harung gampung gede ambak haok sanggu dua gaplok, sahaok kedua gaplok teh. Baru kana leungeun maneh aing mati. Mohon. Nyeri. Mohon. Jadi balan itu dicekal kumanin tapi kamudan. Mohon. Kurang ajar siap. Balagung. Baladang. Perut Bah Durga ngahanca dada kita. Aduh. Cungka cengkang kita. Tapi kanga cengkang nangkarak pengkang dada karasap wara nyerina. Urut diponyok sata karena ku Bah Durga biu. Gancang kubu amanah dihudangkan terusina diuk deh. Sakenapan kita nuhu maruru. Ngararasakin kanyeri nukaranapan kumanuhanan. Aduh, dadana terus diusapan nyeri lain catur kenen uruh babandinganan. Bener-bener bodoh sia. Balagung. Kari beras nepi kata tulus. Bodoh kene sia. Lengan ayo ngetik nepi ka peso bisa lepas. Kurang ajar. Sangat ngetik lengan manita dalu. Buka badan tu terang. Najan bari dada karasa nyeri. Maksa kini ngejawab kita. Nah, makita nyawa segala rumah. Bah Durga meni bolotot-bolotot, eh. Mata segeri cengkol keluar kabe. Lagi, teka tinggal dijirim, nah, Bah. Terus naun matak maruling kak bulu punuk, Bah. Gila keung sengsiun, ya, Bah. Jadi teka tempoh jirim, nah, Tanu? Bah Durga nepi kanannya, kerung adanya keterangan tikitan. Mau, Bah. Meni bujur biasa rempodan, kokompodan bakat tingku siun, eh. Cekitano barijeng bibir gidigan sababaraha kali. Kena naon dewek percaya ka robohan sia. Tanung. Tapi awas lamun di akhir ka nyahoan yen maning ngabohong ka dewek. Mangka dewek bakal ngayakeun tindakan ka maneh. Maneh moal asa-asa bakal disiksa deuleuh. Dewek mah teu butuh ku anak gede bohong ka kolot. Teu butuh anak anu kalakuanan teu beres. Hartina mah mumpang kena kahayang kolot. Kaki du, kari da. Hartos, Bah. Mungun da, sumdek medu, dek busum. Dek dibentar gelap, aduh ngerti bohong, Bah. Terus terangnya itu ngebohong, Bah. Gitu para mitra sadaya. Jalmi nu jauh ke agama mah, sumpahnya ga dek medu, dek busum, dek dibentar gelap. Gitu. Gitu, Dai. Jauh ke agama, yoi. Tengarti kumaha sebenarnya mah ga urang jelaskeun. Jepek sia. Jadi mana teh dulu sebelah si Mimi nya? Mau Bah, si Mimi salamet. Mana ini baratina? Wah ya Bah. Harita si Mimi lompat ke kamarna, balik terus dikunci di jero, maksud abdi teh. Kau biar didobrak, tentunya tentu bakal babari di nama hanana. Nya balati nunga gular dihanap, teras be, badi di canak deh, nunggu dibantun. Nah tuh ikep teh kacekal, juk-juk kalayang balati ngalayang hiber. Heran Bah, gak ibna kerekayan Bah. Dikasihan di bumi-bumi ini, Cek. Bereh, sakur kejadian tadi di imah bumi ini. Naremongan dei, dina sawangan kita. Ngasohela perawargi seleng ngasoh. Thank you.
apa? Punya bener tetela urang guru yang harapan bangsa lelembut kayak kimoi. Lantaran nunggah gagalkan karena pagawaian manita nu. Tangtu bangsa lelembut, tangtu bangsa arwah marakayangan. Berat ya. Badurga nepi kagogodeg sababara kali rengse maneh nengah bandungan laporan tikitan. Kumatu abah nari geus kieu lantaran keur abdi mah. Moal geuna palasaran namun can bisa mulangkeun ka nyeri ka si Mimi. Kucuna kumaha carana atuh si Mimi kudu dipaehan, si Dulah kudu bisa dicacadaan sina sangsara kitu. Tenang, tenang ibuna. Teun satungtung aya wae. Ulah cang caya sakur pamaksudan ibuna tangtu bakal dina kanan. Bakal kahontal, engke penting abah rek mujas meri. Abah perlu nyawa usaha sabenerna nu geus ngalangan kana pamaksudan urang. Geus aya nama reureuhlah. Tenangkeun heula pikiran, maneh ge danu reureuhlah euy. Hampura abah dari kelepasan ni sama nih. Ibah dadah kerasa ingat bah. Pipi kerasa panas, tangtu tutung meren bah. Kini moga abah ngubaran hulai bah. Tanu meredih kabah panah yang dicagerkin hulai dadah jeng pipi nak urut panyiksa tibah durga bi. Ah, rumah takkan yang kudulakan diajar ilmu panemu kada betul. Tanu ulah kedua sia. Lamun mana mulungan ilmu tidewek sakalian mun ayan nyabok ada wain ngagub. Mua karasa nyeri, mua karasa naon-naon oi. Ia maku maha kakara ditoya saat itu. Pipi meninggal gempang hidung kawas kabelum kusina dudukan. Dada sia karasa ditoya saat itu meninggis engap. Nyerahkan sia kawas lain anak aing wai. Pada aing kasebut cilma jago oi. Pokona masaha nuwani ngalawan aing, jawara mana nuwani ngahadepan aing. Seleman uleuy si luar jero, ilmu lahir ilmu batin. Di dewek ngabumburung sadia. Baheula jaman dewek keur mora. Eueuh nuwani ngalawan dewek. Eueuh nuwani ngalawan dewek deuleu. Eueuh nu bisa nandingan ka sakten ilmu dewek deuleu. Abah kapalina bari sadia, anu guru ka abah. Ya muti abah kalau dua di pulungan bah, kalau yang boleh dicerapkan bah, syukur. Emang kudu gitu ay. Anak dewek ngan jingkina. Kasadei dewek nurunkan ilmu panemu sampai pamake iwal tika mani dari. Kumaha kartinda? Kartos bang, ini. Jadi dicagurkannya bah. Padahal karasa unap bah. Pipi karasa panas. Kita nuhahar gungan bari lengin tiririh nusapan pipi. Muka rasa beki dia beki panas ngeheam. Cik ibu nak, minta saya asa kerang tadi lu, kena gelas weh. Mana abah? Tema bu amanah tibaha karena parentah tinggal di salaki. Leos kadapura tekun sili lagis nyempurkin sok nikin cai kabah durga. Gap kubah durga di tampanan bari gerayam di jampean mani perimbun. Rada lila oge rengse ngajampe atawa ngajian eta cai. Terus dikucurkin kena dampalung. Meskipun diusapkan kana pipi jeng kana dada kitanu bari jeng kegeriman babaca. Aneh dari para mitra sadaya. Saharita pipi kitanu jadi lemes, jadi lemer dari urut-urut na acan. Nyakipu dada nanti karasa ingap es tuning ayin mah waluya cara sabihara-bihari. Mbah abdi ayin mah cagur bah. Pipi na diusapan. Pipi jadi lemes ya bah. Karasa panas tengah gempong bah. Dada komo meni asa ngerunah ngemplong bah. Asal harapan panggah nuhun ah, nuhun bah. Bakating ku bunga nuhun dey bari jeng sarana serengi. Kita nupu harap bunga naku ayana manih na ayana ge cagera jeng sehat dey. Sahela tu, abah ite, wai bangsana ey. Ilmu abah dia masyagi dey. Ayana abah rek mujas miri ey di kamar. Ka ibuna wayahna abah ulah diganggu. Mun da beding-beding deing, ulah nyamperkan ke abahnya, ibu nak. Nyamangat, tu mangat si khusyuk, ya ulah galider. Sang ulah sir emutan, bah, mugi-mugi cita-cita urang ke kanan. Yung badur ganang tu. Reos harita kini manena asup kakana khusus para gimana mujasnya di khusyuk nakar. Baringa haja mantangkan pikiran ke bangsa nugoib. Ngarah cita-cita para mitra sadaya manehanana. Mahayang nyaho kabangsa lelembut ges ngagagalkan kitanu bisa kanyahoan. Urang tuna heula kaayan Bah Durga nuker husu mujas medi di kamar khusus para dimanehna. Di imah di lembur babakan sari. Kacaturkeun ayeuna para wargi sadaya.
Nisari ngajalankeun mobil pohara gancangna. Bubuhan manehna yang geura tepi ka imahna. Hayang geulisan nyahoankeun kumaha kaayaan bumi. Nya lantaran ngajalankeun mobil mani gancangna. Tekung si sajam ti lembur bahdurga Nisari geus cumuk ka buruan imah manehna jeung bumi di babakan peuli. Badan nuna mobil ka garasi gesat gesut Nisari asup ka di ka jero imah. Kabeneran pantote babari dibuka keunana henteu dikonci atawa dikulakan. Barang asup ka patengahan imah ngin ti kamar bumi kadenge sadana nyarita. Sangan waya di tengah imah. Reg Nisari leumpangna eureuy. Manehna ngagebeg ruas campur jeung bunga. Bagian kumahna manehna apal kana sora inung torena. Sora bumi eta teh gancang Nisari nyampurkeun. Ngadeukeutan harita kana panto kamar nu masih keneh nutu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Dan kumaha manehna apal kana sora yen eta sora indung terena bumi. Gancang Nisari nyampeurkeun kana panto kamar nu masih keneh nutup pereg eureun nangtung di dinya bari pok tumanya. Ibu di lebet kamar, Ibu. Sari geuning nuhun anak geus datang, syukur bager. Bumi si kanibunga beda sorana ge. Beda geter omonganna malah teu kungsi dilabrai panto muka seuleundeuh Nisari nyampeurkeun ka brug ngarontok ka bumi. Abis emut wae melang ka ibu. Nyakitu ibu ge melang geulis. Ingat wae ka hidap anak yang syukur hidap geus datang. Kunaon ibu saperos mendakan kareuwas katingal aku abdi. Sareun kunaon geuning ngarem anjeun di kamar bu. Ceuk Nisari masih keneh pageuh nangkeup kana bat beuteung indung. Mukarasa lieur ka indungna pribadi. Teh ku ibu didongengkeun yeuh anu urang diuk dina kursi. Mangga bu. Bumi jeung Nisari muruk kana kursi di tengah imah.
Terus gek-gek dari yuk. Apa dah cemul ibu? Nuh mata kacan, kenaun ibu ngermaneh di kamar, bari dikunci tijar waktu anaki, ngelamun apa hidup ke sedatang mah. Nuh geningan, ya gelas ayah dua, lu itu nge araya dina meja. Bari keler tutupnya di laan, ha. Ayah saha bu? Nisari taletenanya, bari kitu manih nabi sana kerenung putkin kana kaayan sabenerna. Yen manih nanya ho, lamun ka inung teren ayin mancam bahaya. Nah aja manih nanya ke hilangin an semah nu datang tidi tu namah moyagin bari mulung. Hah, puguh tas manih karewas, ibu tenyanyi itu. Bumimi ngarahuh rada lama, kesan ngerenung dina karangna ku manih nadi susutan. Tos manih karewas kumaha bu? Nisari najan geus bisa ngararampa kana kajadian nu kaalaman ku Bumimi. Teu burung manih nanyakeun ka jurung ku ngarasa panasaran. Panasaran hanaon sababna pangamimi masih keneh salamet. Neuh aya nu mulungan saha nu mulunganna jeung kumaha nasib nu rek ngalapatina ka Bumimi. Naha kabur atawa beunang ku Bumimi terus meureunan dibikeun kana wajib. Harita para mitra pertanyaan kebak dina hatena. Kieu geura anakeun nu kajadian bieu teh nya? Barabat saterusna Bumimi nyaritakeun sakur kajadian tadi. Muka alaman kumanehna kabeh dicaritakeun tayan kaliwat. Bari teu poho jeung bibiri jidigan sagala bakat kuluas kareuleuhnakeun. Nisari saregepna keur ngabandungan omongan ti Bumimi. Bari jeung kitu dina hatena mah banget nya ngarasa heran oge. Lantaran geuninganan pangna Bumimi salamet pedah bae aya nu nulungan. Bari teu katempo bungkeul kanana, henteu katempo dirimu. Rengse Bumimi nyaritakeun sakur nu kaalaman pok bae Nisari tumanya. Sigana bener-bener ngerasa heran jeung ngerasa karunya kana nasib Bumimi pokna teh. Kumaha dadeg pangadegna eta jalmi nu ka dieu teh, Bu? Ih, Nyai nempo barugana mah matak pikarunyaeun, awakna kucel, dakil, kotor, pikarujiteun. Papakean rarabetan geus loba panawalan, atuh. Malah makin duduk kuih samak di Serawi, Nyai. Pokoknya mah nilik syariatnya mah mata karunya, jeng mata kerujit, weh. Tapi ibu mati rujit, tegeleh, nu aya mah karunya, nu aya. Nyekin karena nasibna, tangtu malahnya jelma nu ripu. Jelma nu butuh sahuap sakopen. Nyalantaran ngerasa karunya terus, emang aku mah manehna diaku ku ibu. Malah mah diajak ke jero sagala. Ku ibu tehnya dijen, narek dijen pagawe, hitung-hitung pangganti pagawe urang bareton geus eureun. Matak sabal tungtung nama hanas di memenan, malah disuguhan sagala di bereda harun, disuguhan kue sagala ronyai. Atuh basa ibu, rek disina asup ka jero kamar peranti manehna, manehna ujug-ujug rek nubeles ka ibu, nangudahkeun pesa walati. Mane matak reuwah semanya, ibu teh. Waktos nasee para wargi sadaya dugi ka dieu heula. Carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Nungut tos puguh aja nyata ya dua Neng Yanti sereng Neng Imas. Kumaha terasna idongeng mangga para wargi. Masih keneh rame idong. Nah cios atuh para mitra. Nisari nyadahup ka sukma. Duh kumaha atuh. Iya hiji pertarosan anu memang. Tiacan tiasa kajawab. Sedengkeun saingan tos teu aya. Nyi Imas tos teu aya. Komo Nyi Yanti mah tos tika pungkur. Sari teh tos teu aya saingan ini teh. Tapi nah cios atrapi henteu sukma ngadahup ka Nisari mangga antosan bae. Mang Jaya saparakanca ngaturkeun wilujeng kandun bae. Pamios.